Atas nami pimpinan ieu seni helaran kuda bajir anu ayana di desa Hujung Tiwu anu aya di Wewengkon Neglasari pengten dina silsilah kuda bajir ieu permulaanna nyaeta pengten Karasman Agustusan namun dina wangit wangsit ayeuna insyaallah alhamdulillah tiasa ngagelar sakitu bae Pak ya mungkin sakitu bae ngundingakeun silsilah ieu kuda bajir tadina di sesepuhan ku almarhum Farah Yas atuh nuhun terima kasih. Oh,
sekali.